Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya wad din wa ala alihi wa ashabihi wa walidayhi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Salatan tuwaffiquna biha lil khairat, salatan tamunnu biha as-sa'adat fid dunya wal akhirah, wa salatan tahfazu biha al-muslimin, tahfazu biha ulama'ana, تحفظ بها هذا البلد، تحفظ بلدان المسلمين، وتمن علينا النعمة العظيمة وهي رؤية الله جل وعلا مع حبيب رب العالمين. وبعد، المكرم المحترم عالم العلماء وبالخصوص صاحب البيت keluarga صاحب البيت, mudah-mudahan mantenna dipastikan keluarga dulu ditinggalkan, dipastikan umur panjang, disampaikan sadaya tujuan, dijantankan jalma salihin salihat, dijahin Nabi Khalil Bariyah. Sekarang mudah-mudahan ia pertama almarhum diulang sarea mantena semakin diluaskan kuburna, semakin diberikan terang kuburanna, mantena pernah di dalam kuburna sareng jalma-jalma terpilih dipastikan kebahagiaan dalam di mahsyar, lebat ke surga tanpa hisab tanpa adab dengan kemuliaan Habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Mukarram al-Muhtaram yang dimuliakan oleh Allah, para kiai sadayana al-hadi, mudah-mudahan Allah menjaga orang, bahagiakan orang, lahirkan orang di dunia sareng rahmat Allah Subhanahu wa taala, husnul khatimah, dikempalkan di akhirat sareng orang-orang terpilih. Sadaya tujuan orang di anak orang, keluarga orang dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dan ulida Taha khairul anami قدوم في الأقوال بمكة الميمونة الغراء دار المنى والحج والبهاء، وأرضعت أمه الشريفة ذات المجايا الجمة المنيرة 7 أيام تواما، وغدت ثويبة مرضعة فأرشدت، وأرضعت ثويبة المجدعة وحمزة ليس العليل الشجعة، وأبا سلمة أول من يأخذ باليمين صكه الحسن بعد سراج الدين عمر. وكان طه أسن وبعد عامين و6 أيام وسق صدر حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم في عامين و6 أيام. وكان ميلاد أبي بكر إمام الأمة المهذب. وكان النبي أسن من عثمان ب6 أعوام، ب6 تترى من الأعوام. Saya sedikit sakedip sejarah Habibana Muhammad sallallahu. Habibana Muhammad mantena dilahirkan di Senen, mantena diutus ku Allah di Senen, mantena ninggalkan Makkah, hajar Makkah yaumal itsnin, ninggalkan Makkah dinten wa wasala ila Madinah, duli ka Madinah dinten Senin. Jadi tidak dinten Senin Rabiul Awal lahirnya Habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yasadnya Rasulullah hari cahaya Nabi, lahirna dina bulan Rajab. Sarang Habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang-orang tua Rasulullah sadayanya ahli sujud ke Allah. Manusia-manusia yang terpilih, yaitu paling terpilih paling mulia orang tua Rasulullah. Karena min khiyarin abdi ieu tina jalma pilihan, dipilih yang paling terpilih Habibana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kayak orang tua Rasul yang kafir enggak ada. Jadi ulah sampai azar apa Nabi Ibrahim,
Nabi Ibrahim anak Azar, salah ya kan? Azar menyembah patung bukan. Tinggali tina tafsir Munir. Orang sahasi Nabi teh, sahasi Rasul teh. Orang nyaho definisi. Kalau secara menurut syariat agama atau menurut ulama ahli tauhid, Nabi itu siapa? Rasul teh saha? Teu aya. Orang tua Rasul tukang cukur teu aya. Orang tua Rasulullah hajjam, tukang ngeluarkan getih teu aya. Kanas, tukang naon kanas teh? Tukang nyapu teu aya. Enggak ada orang tua Rasul nyapu. Lain berarti tukang sapu hina lain. Iya mah orang tua Rasulullah teu aya tukangnya nyapu, enggak ada. Enggak ada hajjam. Komodo kafir di luar Islam, enggak ada. Jadi kadang-kadang cerita Israiliyat nyebutkan orang-orang tua Rasulullah aya anu gitu. Ayeuna urang nyaho Abdul Manaf, ai Manaf teh naon sih? Manaf kabirus sana. Ari Manaf ieu teh patung nu gede, ning aya apina Nabi Abdul Manaf. Jenengan lain Abdul Manaf. Ayeuna Abdul Muthalib dan sanes Abdul Muthalib. Ayeuna Kilab, da sanes Kilab jenengan. Ada urang cukuplah tina berjanji kita. Ayeuna Abdul Muthalib Syaibatul Hamdi. Akhirnya Rasul saja dengan Hashim. Sanes Hashim, Hashama Yahshimu Hashiman. Hashim itu tukang nyian roti dicampur pakai daging. Hashim itu disebutnya Hashim. Semacam tukang masak, tabikh, penulis, katib, isim fa'il. Jadi sanes itu dengan ismuhu apa? Jadi dengan Kilab anjing. Kira apa kira Rasulullah? Kilab Jama anjing kalbul mufrad kilabun jama. Akalibu jamul jamni. Tidak bajuri menerangkan masalah moro. Masalah moro tentang anjing. Mufradnya kalbun. Jamak taksir kilab. Jamul jamni. Akalib. Enggak ada ke ayat. Eta sanes jenenganana, tapi jenenganana hakim. Walimana sumia kilab? Kunaon dingaran kilab? Li'annahu yuksiru sayda bil kalbi. Moro nganggo anjing. Hadis terkena kilab. Ayeuna contoh akhirnya Nabi Sa'ad Abdul Manaf, bukan namanya. Namanya Mughirah. Abdul Muthalib Syaibatul Hamdi. Kunaon disebut Abdul Manaf? Karena Manaf dia dulur Abahna putus di Madinah, dijemput. Pas dijemput dibonceng, ieu saha ieu? Ada abdi. Eta saya tak abdi. Oh, nu ditaruh saha? Nu ditaruh abangna jenengan mana? Ieu saha abdi? Ya ieu disebut Abdul Manaf. Padahal mah lain hamba lain. Pedah naon dandanana? Make bajuna naon? Make bajuna ieu cumpang camping. Terus pupus orang tuana cumpang camping. Jadi ditanya ieu saha? Padahal antum di orang-orang tua Rasulullah. Wajahna garanteng, karosep, garanteng, jarang, akhlakna mulia. Bahkan lain saya kajang mau binatangnya dipikanya. Jadi kenal Allahumma salli Muhammad wa ali sayyidina Muhammad. Sayyidina Hashim. Mantena ieu datang paceklik ka Mekah. Datang paceklik, terus kitu naon? Balanya ke Palestina, balanya meuli soal, meuli otak, meuli itu, meuli ieu, dibawa ke Mekah dibagi. Sehingga naon binatang di leuweung ge dipasihan. Sampai binatang di leuweung dipasihan. Usaha ku akhirna habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayeuna mengenal Rasulullah marang kenal ka Nabi Muhammad. Makanya ayat lamun di pihak lain, ayat orang ngartikan kieu, oh orang tua Rasul di neraka, ayat begitu. Beda ayat hadis riwayat Imam Muslim. Jadi ieu teh cenah di neraka, jadi mengertikan hadis, sakadaekna bahasa. Padahal enggak boleh mengartikan hadis dengan bahasa kita, siapa kita. Urang teh saha? Teu meunang sembarangan. Enggak ada yang bisa mengambil hukum kesimpulan dalam hadis urang lain. Syekh Ibnu Hajar kita bari salah, Imam Rafi ikut milu. Syekh Zaka, Syekh Imam Rafi, Imam Nawawi kalam fahmi. Bukan seperti Imam Syafi'i. Madahibul arba lahum qudratun ala istinbatil ahkam min al-kitab was sunnah. Marang tenak mampu nyandak hukum tina Al-Qur'an jeung hadis.
Eta urusan al-a'immah madzhabul arba'ah. Itu ulama yang 4 baru bisa. Dari bangsa anu lain mah ya nutur-nutur kecuali kadang faham. Aya kadang-kadang Imam Nawawi kok bertentangan dengan Imam Syafi'i. Itu sebagian tersebut. Apalagi Syekh Ibnu Hajar Imam Nawawi. Syekh Abdullah Mahmud. Ayeuna ketika orang karena ketemu hadis, papangihan diartikan. Diartikan sadaekna ieu pahamna hasilna naon? Ibuna Rasulullah cilaka. Abahna Rasul cilaka. Eta pahamna jeung paham urang. Jadi maksudnya paham pas urang. Henteu nuturkeun. Sedengkeun urang boga agama, urang nuturkeun aturan lain kumaha urang lain. Dinuna dinul ittiba, agama urang nuturkeun. Laisa dinul istihsan. Lain agama cek urang alus-alus lain. Kadang-kadang cek urang alus cek agama goreng. Kadang-kadang cek urang goreng cek agama alus. Jadi ya itu kalau ikut akal bahaya. Makanya ini salah satu produk akal. Orang tua Rasul cilaka. Seiman Rasul nuhunkeun izin ka Allah. Hoyong naon? Hoyong maoskeun istighfar. Kamu umina teu diizin. Aya deui hadis anu hiji deui. Hiji jalma sahabat Rasulullah aina abi bapak abi di mana? Sawarkan jauh. Inna abaka finnar. Fi makna hadis. Abah aja finnar. Dipanggil deui falamma qafahu rajul salah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna abi wa abaka finnar. Abi bapak abi wa abaka jeung bapak finnar. Naon artina? Seuneu. Lamun diartikeun kosong kos kitu ya seuneu. Nah tetapi karena naon? Ieu lamun aya hadis bertentangan dengan ayat Al-Qur'an sharih jelas Al-Qur'an. Ya berarti tidak boleh diartikan secara langsung. Langsung kos kitu akhirna nyalahkeun Al-Qur'an. Ya memang bagi urang lamun aya Al-Qur'an yang hadis cokot hadis. Karena teu aya nu ngarti Al-Qur'an kecuali Habibana Muhammad. Ayeuna hadis nu ngarti hadis kali ulama cokot ulama. Untuk langsung urang kana hadis. Karena urang miheulaan ulama, urang ngerti naon. Ulama mah paham, ikut ulama. Cuman lamun aya nas sharih, jelas, keteranganna jelas. Dalam Al-Qur'an geus jelas. Bertentangan dengan hadis, ulah diartikeun langsung. Nah, kalau diartikeun sukos tadi, akhirnya di hadis dicopot, Qur'an disambung. Inna lillahi wa inna ilaihi wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasul. Allah mau nyiksa sehingga naon? Allah utus Rasul. Dia tongaka Dajjal. Dajjal dia diutus malaikat Jibril ka Dajjal. Diajarkan tentang saha menciptakan langit jeung bumi, dikenalkan ke Allah Subhanahu. Eta adilna Allah Subhanahu wa taala. Jadi ayat tuntutan saparatos tidak jalan. Mantakna lamun jelema termasuk ahlul fatrah. Nu cicing di gunung. Cicing di gunung tetapi dakwahna Islam. Ajakan Islam tidak sampai. Ajaran Islam tetapi kaitan disebut ahlul fatrah. Kunaon disebut ahlul fatrah? Yaitu ahlul fatrah. Kunaon? Karena tetapi dakwahna Islam. Dalam tetapi dakwahna Islam terkena siksa Allah Subhanahu wa taala. Ternyata adilna Allah Subhanahu wa taala. Ayo orang-orang tua Rasulullah semuanya orang-orang selamat. Sadayana orang sujud ke Allah Subhanahu wa taala. Tentang Nabi Ibrahim bukan azab nyieun patung bapana. Bukan itu bapaknya, bukan. Jadi masalah kurang masalah abun bapak teh pan loba artinya. Lain berarti komo lamun aba yang ibu. Abun nungkul abun isim abun. Abun itu bulan Agustus abun. Tidak pemusi Yunus abun bibit abun. Bulan Agustus. Abun itu bapak. Orang-orang Arab kadang-kadang ngomong ke amang bapak. Ngomong ke amang, mata guru Nabi Ba'al. Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq. Na'budu ilahaka wa ilaha abaika. Saya menyembah saur sahab. Allahumma shalli ala Muhammad. Sayyidina Ya'qub. Nyarios kaput-kaputan. Aranjeun ieu rek nyembah saha lamun abdi tos ninggalkeun dunia. Cek utara naon? Abdi nyembah Allah. Nyembah Allah nu nyiptakeun aja, jeung nyembah Allah nu disembah ku abah aja. Saha abah aja teh? Ibrahim wa Ismail wa Ishaq.
Sedangkan Nabi Ismail sudah sama Nabi Adam. Kunaon dia disebutkan abaika. Kudu nama. No. Kudu nama disebutkan tong aba. Lamun aya nuturkeun urang, kudu nama ama, tapi disebutkeun kana lafaz aba. Padahal eta ama. Ya, tidak dalam Al-Qur'an teu bisa urang langsung ngartikeun sabarang. Nah, makanya singkirkan cerita-cerita Nabi sebagian dina majalah. Sembarangan teh. Deketin ulama, cerita kumaha aslina. Karena urang maca-macalah terjemah-terjemah. Dia salah bertentangan dengan tafsir. Tidak tafsir Munir jelas Syekh Nawawi Al-Bantani. Jadi nggak jelaskan tentang ajar dasar. Bahwa Jirabul Miskin Habib Abdurrahman bin Ahmad. Atau paling kurang deket mah tidak maulid tidak loba. Tidak maulid kabeh kolot-kolot Rasul ahli sunnah. Jami usuli ma'wah mudah. Sakabeh usulna Rasulullah daruna ini tempat yang penuh kenikmatan. Kamar wahu manikan. Jadi diriwayatkan jalma ihtada. Lamun jalma layah tadi tidak mendapatkan petunjuk, kengarti layah tadi dia rawahu manikan. Man ulama ihtada anu yang sudah mendapatkan petunjuk. Jadi yang ulama-ulama yang sudah mendapatkan petunjuk, orang tua Habibana Muhammad SAW, semuanya di surga. Gak mungkin Nabi melewati suluk orang yang menyembah berhala. Nabi ngaliwatan orang kafir wal mungkin. Karena hiji lamun qaidah. Ayeuna sahasi Nabi rajulun muslimun balighun aqilun salimun min munafiqin. Selamat tina penyakit nu jelema jarang. Kaena cerita Nabi aya nu pernah hileud batur jarang. Itu bertentangan. Jeung qaidah bertentangan. Ai Nabi mah kudu salimun. Selamat min munafirin tina naon? Munafir tina perkara ngajauhkeun. Jadi lu ngadegot aku. Jelema jarau, guna penyakit, bau, enggak ada yang begitu. Ada salimun min munafir. Lamun ayeuna bertentangan berarti itu Israiliyat. Eta cerita Israiliyat. Jadi itu tidak sahih. Salimun min munafirin taba'an. Wa min dana'ati abi wa mungkin ayat awek ngaracun tobat boga anak 7 jadi nabi wa mungkin. Karena naon? Salimun min munafiq. Taba'an wa min dana'ati tina hinana itu. Entong maka ayana kafir. Hina ke henteu. Ada ibu-ibunya Rasul bapak itu orang mulia, orang-orang terpilih. Teu aya anu enak zina, awek zina tobat, boga anak 7 jadi nabi. Nabi teh salimun min munafirin taba'an wa min dana'ati abin. Hina bapak kita. Wa qanai min zinahna awek. Jadi dari ibu pelacur enggak? Dari hina bapak enggak? Ia ilaih bisyar'in. Dipasihan wahyu, diberikan wahyu bisyar'in dengan bawa aturan. Wal la yumar bitabligh. Tadi diperintahkan Nabi nepikeun ieu aturan. Wa in umira lamun ditepikeun mah rasulun berarti rasul. Gitu. Orang mau baca di sana ayat cerita-cerita gitu. Ada Israiliyat. Eta bertentangan. Makanya Duratul Nasihin ayat takhrij. Jadi Duratul Nasihin ayat takhrij. Takhrijul ahadits. Kayak hadis-hadisna ya dhaif ya gitu ayat. Oh iya teh bahkan ayat saya cari di kitab misalnya di sunnah. Ayat tidak kutubu sitah Allah. Ayat begitu. Oh ini maktub, ini hadis maktub. Ayana itu pertama. Orang-orang tua Rasul sadayana salam. Eta cek lagi. Urang tong neangan dari mana-mana tina muludan kita. Kabeh muludan nyarita. Kabeh setiap kitab maulid nyaritakeun orang tua Rasul selamat. Orang tua Rasul ahli sujud. Orang-orang tua Rasul orang-orang terpilih. Semuanya cerita. Wa alau bihi syarafan asilan amjada. Syarafan asilan amjada. Mereka punya keutamaan, mereka punya kemuliaan. Itu kan semuanya orang-orang tua Rasul SAW. Nah, ayeuna orang-orang sekitar Nabi Muhammad SAW. Amangna Rasul. Eta sok aya kayaknya. Wah, ana sering ngomong.
Abu Thalib cilaka. Sayyidina Abu Thalib cilaka. Cilaka di mana? Oh ayah dalilnya saya tahu. Dan tidak dulu yakin dia ayah memang tidak mengucapkan dua kalimat syahadat. Tapi lamun disebutkan, oh ayah Habib ayat tidak Abi Jamroh, tidak Abi Jamroh ayat, eta Abi Jamroh diterangkan paling enteng nasiksaan ayat ini. Kalau lamun ayat lu cilaka jeung salamet, tapi kan salamet. Ulah ente semangat tapi kan cilaka, maksudnya naon? Kok ente kok lu ditepikeun teh dicilakanan? Eta sampai di ceramah ceritanya boga dalil. Batur ge nyarahun. Batur ge paham, lain ente hukum lain. Nah, kalau ada orang ngomong begitu ceramah itu amang Nabi cilaka, Sayyidina Abu Thalib eta maksud. Bawa dalil, jelas kitabna disebutkan. Tong ente batur ge nyarahun, nyaho teu istimewa. Lain dalil nu hese, urang boga 20.000 kabeli nu yakin. Itu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayat Jebar JR, Nur Yakin itu pakai Jebar JR. Jadi mulai ente ngaluarkan Nur Yakin tentang Sayyidina Abu Thalib, teu aneh saya Jebar JR. Sada naon kieu teh? Lamun cek eta mah, lamun cek amang anak aya Hasan amang anak. Ada Jahlul Uyun. Jahlul Uyun. Anda teu paham tak maksudnya Jahlul Uyun apa? Jahil kata kok merenya selain bodoh disebutnya itu bisa bodoh gitu. Tambah Rasul jelas dalil nu salamet kuat, lebih kuat jauh. Lamun aya dalil apa? Ieu teh dalil sarua nu hiji ngapit, nu hiji Islam. Ente wajib nerangkeun Islam. Ulah nerangkeun nyilakakeun. Jadi lamun urang nerangkeun nyilakakeun salah. Kunaon? Karena masalah Muhammad dan Sayyidina Muhammad, Sayyid Muhammad al-Malik, ayat kitab dengan Mafahim, kita paling bagus itu. Kita Mafahim Wajib Bantusoh, itu kitab paling masya Allah itu. Tidak kerat, jamaah-jamaah lu harap ketemu. Paulin haram. Itu paling halus itu kita. Al-Mafahim Wajib Antusohah. Sebutkan dirinya. Idza sadara min kalamil mu'min. Namun ayana ayat omongan di orang mukmin. Eta bahasa pikapireun yiji dan hamlu ala majaz. Urang teu meunang dimutlakeun ka kafir. Urang kudu mau kana majazun akal. Cek akal mah mungkin kieu. Karena jelema teu dikafirkeun lamun eta jelema teu nyaho, bejaan heula mesti bejaan sekarang ada pelanggaran. Jelema teu nyaho dikafirkeun, enggak bisa begitu. La yukaffaru al-muslimu illa bi kufrin sharih. Illa bi kufrin sharih. Jadi Allah sallallahu Muhammad masalah amal Rasul jelas loba sebab-sebabna mantena terang-terangan mengucapkan dua kalimat syahadat. Mantena mengucapkan dua kalimat syahadat eta jelas. Loba alasanna loba. Katingali alasanna ge loba. Hiji, lamun sampai amalna Rasul mengucapkan syahadat. Penduduk Mekah teu aya kagok ka Rasul. Karena ketua di Mekah teh Sayyidina Abu Thalib sesepuhna. Jadi lamun sampai mengucapkan syahadat moal kago. Talamun kitu mah kago. Ayeuna orang Mekah. Baheula ya orang Mekah. Datang orang luar. Beda agama, diamankan ku hiji we penduduk Mekah. Kabeh ngamankan. Tak iya mah diamankan ku saku amanna Nabi Muhammad secara zahir. Ai hakikatna Allah ngamankan. Moal aya anu wani ka Habibana Muhammad. Hakikat mah Allah anu ngajagaan Nabi. Tapi aya jalma-jalma mun amal Rasul, alasan mantena ngajaga Rasul. Dijaga Rasul. Bahkan pernah naon? Pernah arek ditugeran Rasul ku lalaki batung. Pokona ieu lalaki ganteng piara ku anjeun. Rasul kadiekeun. Sebarang kafir Muhammad kadiekeun, taya ganteng ya piara ieu. Arek dibere Sayyidina Abu Thalib. Pokona arek dikitu di dieu lah Rasul pernah tawarkan yang ini raja. Hayang harta kumpulkeun dikeun ka. Hayang kumaha awewe dibere. Hayang naon? Kata Rasul dan amanah Rasulullah SAW, amanah Rasul eta nu selalu menjaga Habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh nu wani teu aya nu berani sama Nabi Muhammad. Begitu jadi ada orang-orang sekitar Nabi, para sahabat Nabi, orang-orang terpilih.
ulah wani-wani ka sahabat ngahina sahabat. Sanajan ka Sayyidina Muawiyah. Sayyidina Muawiyah, oh itu bapana Yazid. Aya aja mun anak maca di buku majalah. Eta dihina Sayyidina Muawiyah. Naon masalahna eta? Oh masalah ribut jeung Imam Malik. Lain urusan ente. Eta orang balode. Itu orang-orang dicintai sama Nabi. Sayyidina Muawiyah itu katibul wahyi. Mantap anak-anak ente sekolah paling sak tentang cerita Sayyidina Muawiyah. Eta kadang-kadang sok salah kan. Nepikeun teh salah. Muawiyah mana ente? Sahabatnya Nabi Muhammad. Ij'alhu katiban baina yadayhi. Ya Rasulullah ij'alhu jadikan Rasul saya mau katiban nulis wahyu. Katiban baina yadayhi. Kesembarangan pun ayat cerita-cerita yang memojokkan beliau jangan hati-hati di para sahabat. Wa ma jara baina sahabi nasbutu anhu wa ajrul ijtihadi nuthbitu wa ma perkara jarok berjalan baina sahabi antara para sahabat. Nasbutu cicing berarti anhu tidak perkara anu kita terjadi. Beda paham gitu. Wa ajrul ijtihadi nuthbitu wa nusbitu tetapkan urang sadaya naon ajrul ijtihad barang nama salah ge meunang gajar al mujtahid idza asab lahu ajran ala ijtihadi wa ala sawabi. Mujtahid mah lamun bener menang gajaran dua. Hiji gajaran tidak ijtihad, kedua gajaran tidak benar. Mujtahid namun salah tetap menang gajaran hiji. Kunaon ganjaran ijtihad eta mujtahidun. Kemudian ieu ashabun Nabi Muhammad ulah pokona cerita para sahabat nu mana wae cicing. Ulah aya kira-kira orang awam pipaureun ieu tong dicaritakeun. Orang awam tong dibere porsi anu kira-kira ngabahayakeun tentang hati-hati. Digunakan kata bahaya. Idza qal hadza min hawadith allati tudhisu ulah berjalan. Ieu teh cerita-cerita lamun bahaya. Nu pinter ge liur. Wa kaifa bi qulubil aman? Kumaha hakikat ilmu? Ma tatakaddar illa wa tafsidu aqaidu. Hakikatna orang awam mah teu rusak kecuali rusak akidahnya. Jadi orang awam bisa rusak akidah. Luar biasa tuh kan Nabi Muhammad mana itu? Muhammad mana? Oh, Muhammad sih. Kalau main kita bedakan karena ente, itu lemah, yang mana lagi iya suka ente ngomong kan? Tip ayat itu ceramah ngomong Muhammad sah. Misal ngomong gede, apa benar? Sekor apa ibu? Orang aja kalau Rasulullah sih. Muhammad. Ayat tadi. Sok ayat darah ceramah hari ini. Sok ayat darah. Ayat darah. Wow, keculang dengan jika saya beribadah. Allah memanggil Rasul Muhammad. Allah. Ya ayuhan Nabi, ya ayuhan Rasul. Nabi Muhammad, Allah yang ajarkan. Nah kamu air ceramah kos itu, bere bongsa pulang dari daging dari batu. Batuan. Itu kosnya batu kos ini murah. Mudah-mudahan murah kalau usia. Itu kagok. Kata Rasulullah murah. Hiji waktu anak di Cianjur. Aya jamak beb jeung abdi sok naros beb abdi sok ieu cenah Fatihah. Cuma ieu diculang teh nya abdi teh ngiriman Fatihah ka saha? Ka anu-anungan ka Mama Ahmad Syatili sok disebut ngaran. Sumailaruh Mama Ahmad Syatili teh tadi disebut ngaran. Mama Ahmad Syatili culang teh bibnya. Culang teh. Ana ditanya, "Eta sahabat Rasul saha? Sahabat Nabi teh saha?" Itu mulai Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Sekarang gua monyet lain. Aisyah ka Mama Ahmad Syatili. Ya orang wajib memuliakan Mama Ahmad Syatili wajib. Memuliakan ulama. Siun nyebutin ngaran Aisyah ka sahabat Abu Bakar. Umar, Utsman, Ali. Umar nu mana? Abu Bakar nu mana? Sembarangan we teh Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Saha ieu? Sad
Bakar, Sayyiduna Abu Bakar, Sayyiduna Umar, Sayyiduna Utsman, Sayyiduna Ali. Para sahabat yang disebut Allah. Sayyiduna Imam Syafi'i, Al-Imam Syafi'i, Syekh Ibnu Hajar, Syekh Ibnu Hajar, Al-Imam Rabi. Pakai adab yang baik. Imam orang langsung Aisyah mah amplop nakor ka Rasul curang. Semang ada nyatu, emang? Hah? Balik mah mas itu iya kita yang gede ka Rasul curang. Dia nu ngajarkeun saha ieu kebo. Tak kalau mau anu kitu cerah pula al-mukarram al-muhtaram fulan ulah. Kita persilakan kalau kita mau hiburan dulu ya. Kita lihat binatang burung safari saudara kebo. Tuh, kalau main ngambek ngomong ente ka Rasul kurang ajar beunang. Dia kurang ka mane ngomong komadan. Itu, jadi hati-hati. Nah, itu dilarang. La taj'alu du'a ar-rasuli ka du'a ba'dikum ba'd. Enggak boleh. Manggil Rasul. Nah, ini saya iktibas ya. Orang sian membaca Al-Quran salah, kalau iktibas boleh. Baca Al-Quran, tidak niat baca Al-Quran, dan niat baca Al-Quran. Boleh tidak? Jadi ada larangan dalam Al-Quran. Kemudian orang manggil Rasul seperti orang manggil sesama. Kemudian dilarang Allah Subhanahu wa taala. Tidak dibolehkan. Nah, kemudian ayo Rasulullah SAW. Orang-orang sekitar Rasul, manusia terpilih semua. Kemudian Rasul ge boga turunan. Boga turunan. Ngan kunaon aneh sok aya pertanyaan. Pan turunan teh di laki, turunan mah nu kuat mah ieu mah di awewe, aya nu kitu. Aya bahkan aya oge paham mungkin di Sukabumi tak pernah kejadian. Di Rasul mah teu boga turun, teu boga zuriyah. Padahal ini u'iduha wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Dzurriyyataha itu banyak turunan Sayyidatuna Maryam. Dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Ieu teu boga turunan. Aya pedah di awewe. Padahal mah lamun turunan Nabi di lalaki pasti jadi nabi putrana. Lamun putrana jadi nabi, Nabi Muhammad nabi akhir zaman bae. Nabi panungtungan bae. Khatamul anbiya wal mursalin bae. Lain anakna pasti jadi nabi. Lamun putra nah teu jadi nabi, diselamatkan. Berarti lain uswah. Lain qudwah. Kunaon? Karena pendidikan Nabi teu jadi, anu lain jalani putra Nabi teu jadi. Tamatna keturunan Nabi awel, di awel. Hiji, Sayyidina Musa al-Kazim pernah Sayyidina Musa al-Kazim. Dina kitab Nurul Absar. Eta Sayyidina Musa al-Kazim ku hiji raja. Eta naon cenah ngaku-ngaku turunan Rasul jeung anak Rasul. Eta mah turunan Ali. Sok geura nasab ente. Turunan Ali ente mah. Bapak Sayyidina naon teh? Sayyidina Musa al-Kazim. Ya kakak mereka Imam Ali. Imam Ali. Akhirnya pasal Muhammad al-Rasul. Eta saur Sayyidina Musa al-Kazim anu ngomong anak-anak Rasul, turunan Rasul. Lain anak Allah Subhanahu wa taala. Allah menyebutkan kami turunan Rasul, Rasul anak-anak Rasul. Qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum. Abna'ana wa abna'akum. Qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum. Ayo, kita panggil anak-anak ente, anak-anak saya. Disebutnya anak-anak, abna, ibnun. Lain bintun. Ai bintun mah, bintul mayit menang waris. Tapi lamun bintil mayit teu menang waris, mahjub, ieu mah ibnun. Jadi turunan Rasul saja di awewe disebutnya ibnun. Al-Qur'an disebut. Kira kudu ditegaskeun ku Allah. Ngatakan sembarangan mah orang kitu ngartikeun. Oh, ieu mah turun di awewe. Jadi kanyahoan kurang tah berarti jelema itu ngaji. Padu, wajib padu. Yang penting menang amplop, bos. Wis menang amplop, ising. Pateng dah, danya anu di mama yang teri, di mumpung yang daging. Jadi yang penting mikirkan misinya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jangku Habibana Muhammad di rumah. Jadi tadi Rasul Muhammad istimewa. Orang tua Rasul istimewa. Orang-orang sekitar Nabi istimewa. Kemudian juga keturunan istimewa.
keturunan Nabi Muhammad. Di mana wae aman di akhir arti. Arek di mana? Cicingan aman di akhir arti. Rek di mana wae? Habib kumanya akhir kok aman di akhir arti. So, ente ya Habib, cicing di belah mana? Kan grup-grup eta teh kulit Habib itu. Nu lain-lain ini dalam masa kita nah kewalian macam-macam kewalian. Kunaon? Karena aya Habib dirinya. Karena ada Habib di Wahabi, aya Habib di Wahabi. Di Wahabi aya Habib. Asal nama pan meureun naon itu Nabi saha diran kitu kitu. Aya Habib di jero gawaranian nganapikeun aya zuriat Nabi Muhammad. Aya Habib. Habib aya di belah ditu teh. Nah hargaan habaib kun aya Habib. Komo jadi guru nama. Jadi ayat di mana aja amanu di akhir di akhir pengaman bagi penduduk bumi. Bahkan di luar agama Islam mengakui. Jadi loba iya loba. Lain sadaya mengakui adanya Habib luar agama Islam. Oh, itu turunan Nabi. Aya dong. Kejadian di Ambon Maulana. Kampung di Ambon aya habaib. Pan meureun aman di akhir Habib adanya tapi aman di akhir tapi di lembut loba copet. Loba copet. Manila karang menong ulin leungit Manila. Hayam leungit. Pan aya Habib nih bisa leungitnya. Bisa kitu, bisa kieu kunaon ieu? Cenah ahli baiti amanu di ahli ardi. Tapi ini mah teu aman aya pembunuhan. Aya perzinahan. Ieu nyata ieu. Kunaon terjadi pasti? Karena hak-hak marantena terlaksana. Karena hak marantena barangkali barokah hak ieu urang kenerangkeun kanjeng Nabi ieu. Lain kenerangan habaib. Kenerangan kanjeng Nabi, hak-hak keturunan kanjeng Nabi terlaksana. Jadi aya aman di mana? Lamun hakna ditempatkeun tina tempatna bakal aman. Lamun teu ditempatkeun aman di mana? Karena aman marantena dina kitab Asy-Syaraful Mu'abbad fi hubbi ali bait Nabi Muhammad. Eta diterangkan begini, amanu. Amanah marantena teh lain ku ilmu. Ku ilmu mah loba baru ilmu. Habibna loba, nu lain Habib loba lagi. Mun ku ilmu mah lain ku ilmu. Amanah ku aman, lain ku aman. Amanah dunia ieu di keluarga Nabi lain ku ilmu, lain ku aman. Amanah ku naon? Ku getihna anu suci. Karena ayat getihna Habibana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Karena ada darahnya, eta jadi pengaman. Makanya aneh ya Rabbal alamin. Jalma hebat, ibu hebat. Habib ngontrak. Kumaha? Habibna ngontrak. Butuh syafaat di Rasul butuh. Di bejaan urang kos kieu mumbung di bejaan. Padahal urang teh lain akal lain. Urang teh maca. Urang teh nembok tina Nurul Absar. Urang teh nembok tina naon? Tina Rasafatus Sadi, Laqaiful Minan, Al-Imam Sya'rani, Syekh Ibnu Hajar, Az-Zari'ah, Imam Jalal As-Suyuti, Ihya'ul Mayyit. Urang teh nembok lain cek urang. Lain cek hawa nafsu urang nepikeun. Dah urang kan leutik we. Bobi untuknya halaman 23. Nulutik, Nurul Zolam halaman 32. Nurul Zolam ayat 5, 32 halaman buka we. 3 hiji, 2, 3. La ufaqtibu ala muta'azzin di ahad. Tidak babi untuknya syu'abul iman 2, 3. Tungtungna we ma'rifatul ali Muhammad. Bara'atun minan nar. Hubbu ali Muhammad jawazun ala sirat. Wa wilayatu bi ali Muhammad amanun minal adab. Tungtungna soal iman. Amanah ya pantas itu amanah. Amanah kaun nu nitipkeun kanjeng Nabi. Urang ayeuna murudan kitu pada inget titipan Rasulullah. Nabi nitipkeun Al-Qur'an. Nitipkeun keluarga, dititipkeun ka urang. Nitip. Ka urang baca. Gitu kan. Punten, ieu urang kudu dibahas kamari anyar kene. Tina naon? Tina apa dari HP, coba kemana-mana.
Dia ayah Habib kieu ku ana ditaruh. Ana yang nanya. Ente nyebarin ini rekaman. Tahu nggak itu Habib? Apa teh Habib? Teu apa? Kunaon teu apa disebarkeun? Kenapa anjeun teu apa tapi kunaon ku anjeun disebarkeun? Tanya Robito. Ayeuna lamun lain kumaha kira-kira? Ente bisa dituntut ku habaib gawe. Jeung lamun bener, ge lamun ente cinta ka Rasul teu kudu disebarkeun. Ente cinta ka Nabi Muhammad disebarkeun. Piraku cinta ka Rasul disebarkeun. Urang lamun ayeuna tong waka mawaddah, mahabbah ka Rasul, mahabbah ka Nabi. Al-muhibbuna yatalazzaduna bi'idha'i min habibihim, bi'idha'i min habibihim. Orang-orang nu cinta ka Rasul, dinyeri teh geunah. Dinyeri geunah. Lain sedih lain. Karena rek diangkat derajatna, didekatkeun ka Habibana Muhammad, didekatkeun sama Rasulullah, dinikmatin. Ya malain. Lamun we bener cinta ka Rasul pasti dijagaan kemuliaan Muhammad. Mantapna bari teu macam. Ihya'ul Mayyit Imam Jalalain As-Suyuti. Inna lillahi thalathata rumat. Man hafizahunna hafizahullah. Man hafizahunna hafizahullah umur dunia wa akhiratih. Tidak makna hadis, maaf kalau salah, ia makna lain lafaznya. Wa man dhayya'ahunna lam yahfazillahu lahu syai'an. Allah berganti titipannya kemuliaan. Lamun dijaga, urang dijaga pokok urusan dunia jeung akhirat. Lamun teu dijaga, urang moal dijaga urusan urang. Lamun urang teu ngajaga, moal dijaga urusan urang moal. Tempuan Ihya'ul Mayyit Imam Jalalain As-Suyuti. Ya Allah shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ada titipan. Hati-hati. Bawa kurang keangan kamar. Ulah maka kanu cinta, kanu benci we. Bener teu ieu? Tina Ihya'ul Mayyit Imam Jalalain As-Suyuti ieu hadis bener. Aya teu tulisan? So. Aya apa henteu? Ya Rabbal Alamin. Urang wacana tina Imam Muslim cuma sebagian cetakan harus dihapus. Ada sakpale hadis sakpale. Qareh al-Baghdadi, Abu Salah Hilyatul Awliya. Eta hadis sakpale. Ini titipan ka urang. Urang percuma mah. Ya Nabi salam alaika curi. Ente cari kos kitu, percuma lamun teu dijaga. Cerikna bohong itu nangis. Waduh lah itu cerikna. Akhirnya buhana kieu we. Aku nanya, punten ya. Da urang nanya hukum. Tulisannya ada. Ente bukan anak geulis. Buhana ditanya, ente cinta teh ka Rasulullah? Cinta. Ka Habib cinta teh? Cinta, syaratnya cinta sama Nabi atau cinta sama Habib? Wa ahibbu ahla baiti li hubbi. Rasulullah ditanya, ahibbu ahla baiti li hubbi. Ente cinta ke anak, cintain keluarga saya. Dipentai ku anak. Bisa, mah. Lain anak ente bisa. Contoh. Ya. Kadang ente contoh. Ulah ka PDT heula ente. Udah anaknya sama sih kemana-mana dulu gitu, ubah. Ini mah contoh. Ente cinta kan dipentai. Kira-kira ente di kamu. Sok ente mun tanya cinta kok. Ayeuna keterangan man. Da ieu mah masa ieu ajangan loba. Kitabna aya. Lain Allah kitabna bae karangan anak lain. Man sing saja man. Ari man teh lieu akil di dieu teh jangan boga akal. Kakuana ditanya ente boga akal teh? Boga ya atuh teh boga. Man sing saja roda fi'il nabi, fi'il saenggeus isim jadi na'at. Jadi sifat. Man sing saja ma'rodano anu nolak. Anu asyarifah asyarifah. Baik. Ana ente ieu itu ngaka urang cinta milu ieu leutik heula namana. Sing saja anu nolak asyarifah. Syarif, habaib
Nolak naon? Tazwiza ngawinkeun. Binti anakna hi teh balik ka eman. Sisa jalma anu nolak ngawinkeun anakna. Kasaha Syarifah ka Habib. Yukhafu alaihi bil muqt. Yukhafu dibikasieun alaihi kana nolak minal muqt dibendung ku Nabi Muhammad. Ente catet tanyakeun ka imah anak ku anak temukeun kitabna. Waduh. Sebagian hadis kieu teu percaya. Naon dimaksudna? Ulah tuturuti ahli kitab. Iman sebagian kitab, iman sebagian iman sebagian, iman sebagian. Maksudna naon? Ayeuna urang percaya teh Nabi Muhammad. Percaya teh iman teh Rasulullah. Tong maka ka Nabi. Ya jelas kan Nabi iman. Pertanyaan maksudna kan Nabi wajib iman. Jelas. Imam Mawardi ulama lain. Ulama lain. Imam Mawardi ulama lain. Ayo dasana mana? Kalian anak hati maksakeun lain maksakeun apa? Lain anak maksakeun lain. Pan anu misalnya aya jelema teu paham, salamet. Ayeuna sok loba anu nyalahkeun. Caritana waro, itu jelema waro. Memahami siasat salah. Jadi ayat siasat tuh. Siasat tumunang siasat teh aya nu. Lain waro nyalahkeun ulama. Ente teu percaya sadiakeun pondok useukeut beuh kana mere ka motet kana. Didikeun waro. Na nurul yakin aya keteranganana. Ngan pedah teu akur mun ngadege. Bahkan nu paling geuleuh di bejaan urang nangtung maka ieu mah bertentangan di urang. Karena bener mah urang. Ini syaitan ini. Bukan manusia, bukan. Urang teh datang tina agama lain jeung urang. Al-Imam Mawardi boga tentang siasat. Tata negara. Imam Haramain boga tentang siasat. Syekh Ali Jum'ah muridna boga tentang siasat. Nurul Yakin tulisanana tentang siasat. Itu siasat kabeh kotor. Nu bersih ente. Buku ulama geus ngomong jelas. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akhirna naon? Sampai aya bahasa pos kieu. Punten. Ana masuk di tempat. Aya nu haradeun ngaji. Tos ieu cenah tos hadir alhamdulillah ada sak ka Habib. Ka imam besar hadir. Imam besar. Yang engkau cenah teu hadir daun. Lembahan buku ente tong jangan Habib Rizik. Ku ana ditanya setiap ana ngisi acara hampas kopi bahasa Arab naon? Ku aing diberi 1 juta. Tong Habib abdi baca Johar Mahmud, tong hampas kopi bahasa Arab naon? 1 juta dibere kontan. Ieu na musteng ngarti nyalahkeun ulama. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ayeuna urang sok majina. Urang teh osok majina. Ayeuna kudu milu teu kana manut. Hah? Ja'a Zaidun al-alimu. Kudu milu kana manut tina bara tepat. Pan berenang pan aya beurang tina bara tepat milu kana manutna. Ja'a Zaidun al-alimu ay Zaidun mufrad musanna jamak. Al-alimu mufrad musanna apa jamak? Rafa mansub, rafa apa majrur? Urang teh meureun eta ngaranna. Tak ada urang, ana rek nanya. Hampura aya. Ka habaib cinta teu? Ari kajian mah jelas urang lah di dieu teu cinta. Ulang ente mau diajarkan sholat tamadun ente. Cinta, sampai jahat, kawan masih sedang milu lah. Arek marhaba, milu aja kan, ulah. Siapa teh cinta? Ulama, milu. Ente kahabain cinta tuh. Cinta tuh. Arek mau cinta. Naon saya Nawawi ngarang kitab, warna
8 2 3. Syekh Nawawi ngarang kitab tentang cinta ya. Tungtungna ma'rifatu ali Muhammadin. Medok. Ada naon? Maksudnya ieu jawaban urang kan lain. Urang di luar itu bejaan. Teh naon ngarang? Teu percaya ka Syekh Nawawi. Eta maca kitab mana? Ada orang cinta. Aya artinya cinta mah. Gak cukup dengan bibir cinta. Cinta ku bibir gak bisa. Aya cinta teh kudu ngikuti, kudu anut. Eta ngaranna cinta. Jeung ente tong sampai kieu eta mah Habib. Ulah ngajual ilmu ulah. Lamun ente ngajual ilmu percuma. Karena nu ngomongkeun Nabi al-ilmu fi Quraisy wal amanatu fil ansar. Ilmu itu adanya di Quraisy. Habib terpercaya. Di kelompok ente baca Fathul Muin di anak Taufik karangan Habib. Ente baca Sulam Taufik karangan siapa? Karangan Habib. Kawaki Buduriah karangan saha? Karangan Habib. Terus ada pinter ente mah tong dibaca ente nu marah. Oh eta mah Habib ieu eta mah. Habib ieu ente baca kitab saha? Ente baca Aqidatul Awam. Karangan saha Aqidatul Awam? Abda'u bismillahi wa rahmani birahimi yadi bil ihsani alhamdulillahi qadimin awali al-akhiril baqi bila tahawuli. Eta karangan Nabi tilka Ahmadul Masbuhi man yantami anu nganasab man atawa Ahmadul Masbuhi kasahat li sadiqil masduqi ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus ente berarti Nabi salah al ilmu Quraisy. Berarti Nabi ngomong eta salah sebenarnya. Nah, jadi urang ari kajawab di mana-mana. Urang kieu lah Habib mah cinta we. Tong milu jeung Habib. Nabi geus ngomong amal di ahli ardi. Mun pecah belah beda masalah. Misalnya ieu beda masalah jeung ieu. Ente milu jeung saha? Teu baik. Sallim li ahlillahi fi kulli mushkilin ladaihim wadihun bil adillah. Salim pasrahkeun ku mate. Li ahlillah saha ahlillah teh saha? Ente lamun ningali Al Habib Hasan Asy-Syadili. Nu kamari salat subuh kudu isa 40 tahun. Nu anyar we teh nu kamari lah, nu aya kene Habib Umar bin Hafid. Sarekna setengah jam. 24 jam teh sarekna setengah jam sarekna. Urang mah sarekna setengah jam. Dina mobil aya rana nempo. Habib tong diundangkeun beusi beunang ku Habib. Aing teh diundangkeun. Sia, lewat teh ulah Habib ulah sampai udang. Aya anak geulis. Urang aya teh ngomong bisnis. Jual beli bisnis. Urang ngomong, Habib Umar ngomong. Habib Umar malah mun teu nerangkeun teh, teu ngomong teu. Bakul be mah jual beli. Berhubungan dengan keuntungan muamalah. Iya teh ngomong teh kapaksa keur ngaji. Iya teh kesebegit dunia. Datang Habib Nagib Habib Nagib. Deket. Komo ayeuna sa Habib Manaris. Satoliur. Kan benar datang tamu saya tamu. Nyaho Kaki beja-beja kan disebut ya. Artinya poe Jumat deui satu minggu. Eta lamun urang buka di sakitu, buka di satariun ek meuli naon. Coba sok rek meuli naon. Urang anu tomat borong bukan batu borong. Napa naon deui? Bukan bucis borong borong. Ayo we. Huntu. Aduh, coba beunah ganti untuk Mas. Pamajikan pasti yang kuat. Iya mah boboro hayang dunia, teu hayang dunia. Teu hayang gering, kata salah tadi. Masih ngadepin tamu gering.
Iya data. Igana jadi kuatan kita. Anu nyawa itu masih menghadapi tamu. Kira-kira kos itu akhlak saha. Dunia tadi bikin. Eta lamun poe Jumat, saat dia kasih sukaran diri poe Jumat. Mengaji duit besoknya. Ini. Eta lamun poe Jumat di Habib Rizik di majelis dibagi duit. Duitnya ya pandangan ceramah itu dibagikan. Bagi. Daang ning sati sarua. Mun urang mah guru ngadang naon? Padahal mudah-mudahan. Ieu mah murid teri mantara teri. Murid tepek mantara tepek. Murid mah bisa nama, mantara mah bisa nama. Pikiran bikin rumah. Mikirkeun bencana. Nu dipikirkan bencana, nyawa jelema, nyawa dipikirkan. Myanmar, Palestina, saya satu sekitar. Palestina ngabangun rumah sakit, tak saksinya. Di Palestina Mercy sana. Habib nu bangun, jelema nu dibom di kuping Paroto dibawa ke rumah sakit kita nu bangun saha. Habib Rizik. Di Batu, nu lain aya anu batu di Batu. Terus ayeuna aya jelema teh mah teu warungnya. Warung. Sia mun meunang ka Madun, nyolatkeun mayit nu batur cepet, sia 20, sia sedih sia. Habib Rizik nyieun rumah sakit. Jadi lain yang berkenalan ke tempat pengenah-kenah. Habib Rizik. Kapos. Leungit di rumah itu. Ka mana ya Habib Rizik? Batur mah dikawal ieu mah lagi. Kampung komplik apa tuh? Ari Aceh mah geus nyahun. Ieu keur di Aceh, mobil gede. Aya mayit dihandap eueuh wani nu asup Habib Rizik asup aja. Kunaon teu wani klesang. Ieu mobil lamun ngagorolong nu nyopot bisa kacingan ku mobil. Kusaha dicopot? Habib kakolong. Kotor, nyokot. Oh iya nu, uing mah baru. Itu mah siapa monyet? Maksudnya malah nikah. Kok aku sakolong? Yang temen sama kieu teh, pakai sapu tangan temen. Ini jasad-jasad muslim tong dihina. Kieu eueuh. Teu make sapu tangan. Bari ieu teh bangke-bangke jelema emang teu bau bangke jelema. Bau. Nah jadi Habibana Muhammad SAW jelas nitipkeun zuriyah alim ulama dititipkeun. Jangan jadi patokan urang. Ayeuna urang teh jadi patokan. Mulai Habib Rizik, Abu Yadagi, teu jadi patokan. Nu salah saha? Lain ana. Nu ngajelaskeun lain ana. Nu salah termasuk qasidah. Kullu baitin anta sakinu. Salah. Betul salah. Betul berarti ahlu baitil Mustofa tu murid salah. Amanul gelar amanul lain amanul lain. Itu tuh amanul. Kadang-kadang kalau macam itu, mungkin kira-kira orang mau percaya, nggak ahlu baitil Mustofa tu murid. Bagian amanul cicing gelar. Nggak ya Rasulullah. Ini mana macam percaya. Sapinun, barang kena sapinun kapal. Dunia bani ombak-ombak fitnah. Loba hiu, loba itu, loba ieu, loba racun-racun di dunia. Eta safinun hayang naik kapal. Safinun lin najati idza iftanin tufani kulli ada. Iftanin tufan. Ente sieun dina angin tufan. Ente sieun dina kulli ada sakabeh nu nyeri sieun. Dibagi marantana safinun kapal. Itu kapal bahtera, kapal keselamatan. Fanju yang selamat, fanju biha. Itu yang selamat, yang najat. Najat yanju najatan unju. Fanju. Itu yang selamat, biha tina eta kapal selamat. La takunu kada ulah kikituan. Ulah kadi. Geus dibejaan. Urang dibaca, baheula masjid. Setiap masjid barudak maraca. Eta sageus marhaba, eta nu terkenal. Can aya qasidah-qasidah mulai can aya. Eta sengaja alim ulama disebarkeun di mana-mana
supaya orang hayang salamet naik kana kapal bahtera Habibana Muhammad saha kapal eta teh masalu ahli baiti kamathali safinatin Nuh man raqibaha naja wa man takhallafa anha ghariqa. Habib abdi mah moal make hadis ieu tong maca kita Bahjatul Wasai yang ulah dibaca. Atuh geus baca naon? Ngesek ku Habib dipengmelikeun domino main gaple we sia mah. Atuh udah percuma itu baca kitab, ieu teh eta anu mawa hadis eta tina kitab Syarhul Ainiyah. Ta Syarhul Ainiyah teh disarah nabomna Shahibur Ratib Al-Haddad, sarahna Habib Ahmad bin Zaid. Habib Ahmad bin Zaid anu ngarang Risalatul Jami'ah. Disarahan ku Syekh Nawawi Bahjatul Wasai. Urang samaraca tara di kebong Bahjatul Wasai. Sementara urang lamun sok maca, atuh eta hadis eta berarti nu ngarang kitab matan Risalah Jami'ah itu salah atuh. Berarti pinter urang pahamna. Berarti pahamna bener kene urang. Kunaon? Sebab urang berkata tidak sesuai dengan kita. Ente maaf lamun ka ulama para habaib. Ente cintai dan ikuti. Lain cukup cinta enggak bisa cukup cinta. Apa ayat cinta kamu tanpa mengikuti? Cinta itu mengikuti. Itu namanya cinta. Yatba'u fil i'rab al-asma'a al-wa nuturkeun tina i'raban isim-isim nu ti heula. Mana naktun. Jadi naati kudu milu. Wa taukidun, taukid kudu milu. Ya Zaidun nafsuhu. Ra'aitu Zaidan nafsahu. Maratu bi Zaidin nafsihi. Kudu milu tina harokatna. Lain hanya sekedar ucapan. Lain sekedar cinta hukum lain salah. Cuma cinta cukup enggak bisa. Orang cinta harus ikut. Orang iman harus beramal. Mana iman kecuali anu ujur-ujur tadi. Lain dari eta mah seperti amangan Habibana Muhammad. Coba illal ladina amanu wa amilus shalihat. Wau teh atap. Angin nu salamet teh saha? Alladzina amanu jelma-jelma anu iman wa amilu. Amanu jeung amilu atap. Lain ao. Lain ao amilu lain. Wa amilu iman bari amal. Bari ngamalkeun. Mun urang nyaho teu amal bahaya. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu naon a'malu wa alimun bi ilmihi lam ya'mala mu'adzabun min qabli ubadir wa nyaho teu beramal. Tak ieu urang aya tadi didoktrin buku qasidah. Qasidah mana tadi? Eta anu ya Rasulullah salamun alaik eta doktrin. Dibejaan ulama hayang salah. Matututuh. Kaduana urang teh wa tini wa zaitun Turi sinin wa hadzal baladil amin laqad khalaqnal insana fi taqdim thumma radadnahu asfala safilin innal ladzina amanu wa 'amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun illal ladzina amanu wa 'amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Jelas iman bari beramal. Ayeuna gitu, masih kurang di Quran. Ente Korea. Habib salaf soleh teu kieu ceuk saha salaf soleh. Ceuk saha Imam Muhammad Abu Yazid Al-Bustami. Nu karitu ceuk saha, nu kitu kos urang saeuji ceuk saha. Kata siapa? Ku ana kamari dibacakan masalah dalil ini. Ieu Bugiatul Mustad sini. Ana baca tina 251. Jadi Mas Sandi loba gitu. Kiai loba. Mas'alatun jin.
Wa mas'alatu nahwihi ya hai Abdullah bin Yahya. Al-amru utawi perintah bil ma'rufi. Aya nama logat Jawa teh pernah belajar nama. Bil ma'rufi kalawan naon? Kebajikan. Wa nahyu lan utawi larangan anil mungkari saking dan perkara mungkar. Qutbuddin iku tiangnya agama. Faman sapa wong koma kang melakukan jalma anu ngalaksanakeun bihi kana amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Kumaha cenah? Min ayyil muslimin saking muslim mana wae. Muslim nu mana wae. Wajaba eta wajib hobarna eta wajib ala ghairihi kanu lain koma kan kabatul kanu nyaho naon i'anat ngabantu walusrah wajib ngebantu tina naon bugiah halaman 250 hiji sing kalau nanya dari mana kamu. Jadi jelas lamun aya jelema bertentangan dalilna di mana? Aya penjelema bertentangannya. Wah, urang mah cicing we. Ente dalilna di mana? Atuh lamun naon teh kudu make dalil. Mun ngalaran kudu make dalil. Al aslu fi kulli shay'in al ibahah. Eta anu muktamad. Tina waraq. Illa ma dalla dalil ala tahrimi fa huwa haram. Akar wahdah in lam yashabu. Mun urang maca in lam yashabu. Tenana. Lam kullama fil mudhari' jazm in lam yashabu disakinin kulli tahriq min diliin. Dipindahkeun harokat in lam yashab. Lamun ayat perkara ditinggalkeun ku Rasulullah teu dibarengan ku larangan, eta perkara teu dilarang. Lamun arek perkara eta dilarang kudu aya dalil anu nunjukkeun kana laranganna, berarti eta perkara dilarang. Gitu. Berarti eta masalah dilarang. Aya dalil anu ngalarang, berarti eta masalah dilarang. Ieu mah masalah aya perintahna. Al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Qutbu hadzal din. Faman qama min ayyi muslimin wajaba 'ala ghairi i'anati wa nusratuh. Buya halaman 251. Jadi urang aya cinta kan tidak enggak ittiba dakwahkan pengakuan bohong dusta ngakuna dusta. Karena Allahumma shalli ala Muhammad. Namun tadi mana menjelaskan keramainya. Nah, untuk baju kudu nama hampura punten. Da imah aturan ditepikeun wajar. Imam Syafi'i nyarios la yanbaghi lisyafi'i ay yatakallama amama zuriyatin nabi. Itu pernah ngomong lah anu hengkela-hengkela. Hah? Dia kumaha hengkela. Kan loba urang menjelaskan kitabna aya. Itu kitabna aya keterangan jadi lebih loba nu ngadengena. Ari kieu mah naon? Geus loba barali nya. Salah areh, dia kuduna baru gerhana, kuduna pakai nafsu, gitu kuduna. Nah ya nama hak-hak, al-hak-hak, batil-batil, omong unil hak kalau kana murad, omongkeun hak sanajan hak. Qadimil akhassa fi tisali wa qadiman masih tafin fin fisali. Ai abdiah dibaca, kadang-kadang teu dipake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu sama kakak yang khususnya protokol kayak protokol. Kayak Habib dia tanya, "Bib, ada payun?" Iya gitu, kalau baca lemah. Iya mah. Kadang-kadang gitu, tengah ngaji dia kadang-kadang. Paham tuh? Kadang-kadang gitu. Udah ngaji heula, ngaji pahami Imam Syafi'i. Belajar nahu pahami jerokna, jadi paham lebatkeunana. Ayo mudah-mudahan nu ana disampaikan urang sadaya si berang taufik Allah. Amin. Sing bisa ngalaksanakeunana
Sing dijadikan jalma anu cinta bari pikeun. Selamat fi dunya wal akhirah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.